Mas, di mana bengkel nu alus? Atuh bengkel nu alus mah si Komeng ge alus eta tah si Mas Masnya. Oh. Sok menerkeun motor di Mang Komeng. Bibi rek menerkeun naon di? Eta arek menerkeun roda kahirupan. Ngan hayo we di handap teu muter-muter. Please Bi. Henteu kitu konsep Nabi. Ya, roda kahirupan mah moal bisa dibenarkeun di bengkel. Iwal ti diri urang anu bisa menerkeunna. Ya Masnya. Bener teu? Oh. Mas. Cing pangarukiahkeun euy bibi urang Mas lah. Pusing aing Mas. Mang Ces tong mus mas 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 bae atuh. Pan urang teh lila cicing di Sunda nepi ka poho lo ke Jawa ge. Ih. Ai eta logat naon atuh si teh Tarno? Ampun teuing. Ni eueuh nu sahulueun ieu eta logat naon eta bieu? Ai Mang CS eta teh logat Jerman. Ces. Anjing Jerman cenah. Rudat anjir hiji ge ieu rudat teh tambahan deui ieu. Balik anjing ah. Mang, ke mana emang? Balik ah. Di dieu heula atuh Mang eh.